halik atuh, halik atuh. Kok tuh. Oh, anjing alasan. Oh. Kieu we. Eh, masalahna urun nu diharupna. Anjing menikmat gitu ya, Bobo. Itu anjing. Nyoy-nyoyan, guys. Ini ada wisata Rengganis. Hei, Mang Ian. Hadir lho, Mang Ian. Halik atuh, halik atuh. Nah, jeung moal bener. Beurin. Kayut kana teh. Rek teu notong kumaha tingali eta legok tuh. Oh, anjing alesan. Oh. Kieu we. Eh, masalahna urun nu diharupna. Tuh. Kayaknya sawala kali tah, Kang. Atuh bae pan ngaranna ge adventure, asruk-asrukan. Sok. Lop. Beremkeun, beremkeun, beremkeun. Asli dia ya, dilinglung kieu euy. Pake bijina ti kieu. Linglung. Ah, gua. Siap, Pak.
Ang hajawe asruk-asrukan wae ya mah, Pak. Do brusel ka dieu. Sana. Nis, pilih nis. Pilih nis. Ada kamu lagi ada naon itu? Mantu ayam video. Tadi dia ya. Rek dia mang. Lagi kenapa dia? Drone. Kita kan drone. Di dia mang. Hah? Bisa kah dia ke? Kadieta. Halusnya.